Bismillahirrahmanirrahim. Wa iradatuka jeung ari pakarepan anjeun, kahayang anjeun, keinginanmu. Al asbaba kana pirang-pirang sabab. Sabab boga untung teh dagang. Ma'a iqomatillahi sarta nyicingkeunana Allah, nempatkeunana Allah, iyaka ka anjeun bitajribi dina tajrib. Eta cerita dina wungkul ibadah ka Allah. Aebi ayyasuro tegesna kalawan yenta ngagampangkeun Allah laka pikeun anjeun alputa kana tuangnya. Allah ngagampangkeun pikeun urang kana tuangnya ngising teu kasabe gampang dahareun teh aya. Min haitsu la tahtasibu dina sakira teu nyangka aja. Tos ba. Manusia teh dibagi dua, wang tungtut, ayam muktasidin, ayam mutajar hidin. Kata, halus lain di mutajar hidin, goreng lain di muktasidin. Ngan halus di muktasidin ayah, di mutajar hidin, ayah. Dan mutajar hidin aja muktasidin, malah yang pilihan. Etapa nasib, bagian sebetulnya. Sing hayang oge urang jadi mutajar hidin, ari Allah henteu ngabagikeun atawa teu mere bagianna teu mamatah urang jadi muktasibin, moal mamatah jadi mutajar hidin. Mising hayang oge urang jadi muktasibin, mun eueuh bagian pada dibere bagianna jadi mutajar hidin, moal jadi urang muktasibin. Tanu alus adab ka Allah dijadikeun mutajar hidin, dijadikeun muktasibin, kasab jadi muktasibin. Eta jelema nu alus, rek jadi muktasibin alus, rek jadi mutajaridin alus, naon gara-gara husnul adab, alus tata krama di payuneun Gusti. Tenentang kana. Mun urang kalau dijadikeun tukang kasab, kamari depan kitu iradatukal tajrid, ma'a iqomatillahi iyyaka bil asbab. Urang hayang tajrid, ari tajrid teh pak waktu teu aya kangge kasibukan urusan dunia, eta tajrid. Gaduh waktu teh hungkul kangge kasibukan akhirat atawa agama. Cirina urang teh teu boga taneuh, keur digawe sawah teu boga, kebon teu boga, potensi dagang teu boga, potensi buruh teu boga. Potensi tani geus teu boga, mata kaisa sapaling salah sawios guru nguningakeun mutajaridin mah ngan lain ari ciri anu paten mah mutajaridin mah nu ku Allah teu dihesekeun keur barang dahana sanajan teu diteangan. Geus kitu simpelna. Sanajan teu neneangan keur dahareun tapi ku Allah dibabarikeun. Hay gambaran contohna rupa-rupa boga budak tilu urangna geus kolot. Budak nu tilu nu bungsu nu tengah nu cikal nu bungsu nganteuran sang isu-isu nu tengah lohor nepi ka asar nu asar tah si cikal nepi ka isu-isu mata teu sibuk otak mikiran dahareun kecape jasa teangan dahareun dan nu salah mah jelema otakna capek mikiran dahareun otakna capek mikiran dahareun hatena capek di ngarep-ngarep dahareun tapi digawe teu halus. Yete alus kasab atawa alus kana tajrid. Henteu bisa kitu, Pak. Bisa alus kasab, bisa alus tajrid. Ah, cenah abdi mah asa meuning keneh kawas ajengan ka masjid, ka madrasah, ka masjid, ka madrasah. Kada ajengan oge ulah nepi ka keur ka ngajas diri kuring teu tajrid. Cukup da kuring mah balik pasantren ka imah tarik sila ipis. Tidak bisa, namun kualah diberi asbab rezeki, malahu asbab rizki. Di antum isciri muktasibin, kualah diberi asbab rezeki.
boga otak pikeun dagang-dagang. Engko Nabi ge mung ka sini. Sok tingali ti awal-awal Kangjeng Nabi, Nabi buburu ka Siti Khadijah. Nabi ka jadi bojona Siti Khadijah. Dulungan itu. Nabi sang pengembala kambing. Nabi tukang dagang, hebat dagang Kangjeng Nabi. Nabi tukang tani lah. Aino naros deui ka Nabi dina urusan bab pertanian. Kumaha dijawab ku Nabi? Antum a'lamu bi umuri dunyaku. A'lamu teh pancing takdir, segat takdir anjeun leuwih hafal. Padahal disarahan dijelaskan ku ulama, lain masyarakat leuwih nyaho kana urusan tani bata Nabi, da moal aya nu leuwih hafal kana bab tani kecuali Nabi. Nabi nu panggahanna. Maksudna hadis eta mah mane urusan tani teu kudu nanyakeun ka kami, pikirkeun teu sorangan. Cukup nanyakeun ka kami mah urusan agama bisi salah leumpang dina agama. Kitu maksudna hadis mah. Lain ngunggulkeun masyarakat leuwih hebat tani na bata Nabi, da moal aya nu leuwih hebat tani bata Nabi. Mata kunaon ge bisa jadi tukang kasab kana-kana balik masantren ku batur sebut ajeuna. Malahu asbabu rizki, boga sababiah rezeki. Anu kadua, namaan panyakit toma dina hate. Keur naon urang henteu kasab lamun dina hate aya toma? Henteu nyawa mangan batur pare ngarep-ngarep anu batur pare. Pang capek-capek na jelema hayang dibere ke bandu bere. Eta capek leres, Pak. Nu ngareuna mah teu hayang dibere tapi nu mere loba. Tah eta nu pokona mah jadi jelema nu saumur-umur hatur nuhun ripuh eta. Sakapeun kudu ngajaran jadi jelema teh hatur lumayan. Hatur lumayan pan mere eta betul. Jelema saumur-umur hatur nuhun. Matak leungit toma, alus kasab lamun ku toma leungit. Kasab mah henteu tapi toma calang apa hari ini. Goreng. Matak kahiji, urang hayang tajrid padahal ku Allah dipetakeun dina sabab ceuk kamari minas syahwatil khofiyah. Eta teh kahayang nafsu anu teu katempo. Pangayang pangna disebutkeun kahayang nafsu kana eta. Pangna disebutkeun kahayang nafsu ceuk kamari sabab eta teh bar cicingna urang dina kahayang urang lain dina kahayang Gusti Allah. Eta pang disebut kahayang nafsu, dai kahayang Allah mah ku Allah teh dipetakeun jadi tukang kasab. Ari pangna khofiyah pangna samar dina lahiriah mah da alus ka masjid ka madrasah. Itu lih na lahiriah mah teu katingali gorengna. Ka masjid ka madrasah ngaji salat wajib sunat digarap rek puasana rek salatna wah pokona mah alus dina lahirnya eta pangna khofiyah naon sabab gorengna teh katenyo kitu da katenyona mah alus jelema eureun kasab fokus pigawe ibadah lahirnya mah bagus tapi batinnya goreng pangna disebut syahwat teh sesuai jeung murad Allah ngarasakeun urang jadi tukang kasab. Ciri na urang jadi tukang kasab mana sanajan kasab agama salaman itu. Sanajan kasab urang teh ku kasab leungit panyakit toma eta nu alus. Ayeuna sabalikna, wa iradatukal asbab mun urang ngarepkeun gawe kasab dagang tani buburu ma'a iqamati lahiriyah tapi tajrid bari ku Allah teh urang ditetepkeun jadi mutajaridin. Nah maneh mah cek Allah teh geus we nguruskeun agama pigawe agama bising teh ngabejakeun ka batur ogena maneh mah cicing we keur ngabdi ka aing cek Allah da tukang kasabnya teh teu leun hartina teu ngabdi ka Allah. Da sok sanajan tukang sholat, tukang nguruskeun ngaji, tukang nguruskeun pasantren, ari hatena maksud dunia apa? Dunia bisa mendengar. Itu. Tapi sanajan nguruskeun dagang, nguruskeun tani, nguruskeun buburu, tingali kunaon dagang boga anak jeung pamajikan. Pan boga kewajiban nganapakan anak jeung pamajikan. Dia mah pamajikan boga anak loba kabeh beukeut jajan, urang leduh digawe kumaha? Cik Syazenuddin amal mu'ilu falah ya juzukumuduh an
maksabilinya lihih mutawakila amal hilu anak pun dari jelemah anu rimpitan boga pamajikan boga anak pamajikan loba anak loba kabeh bukti jajan pala ya juzu kubuhu maka temenang cicingna cinapa kok rada telendiuk kade kok rada dijete cicing leduk malas nanaon eta kok ada metan dina bahasa Arab aya lapan mutarudin aya kok ada aya jalasa eh jalasa mati anak kaluhur maka sok aya nyebutkeun majelis taklim eta teh ngangkat darajat teu rendah gara-gara datang kana majelis taklim jadi mulia sok aya nyebutkeun mangkat taklim atau makin taklim eta ya yang padahal eta teh tina kok ada aya jalasa sebagai kata. Tapi bahasana majelis mata majelis mengangkat di hadap kaluhur darajat jelema. Eko ada meleduh jelema nu mulia ge gara-gara leduh jadi hina. Pala ya juzu qu'udu la ya juzu haram. Naon qu'udu ngajejedogna eta simil. Jadi qu'ud teh ngajejedogna itu bahasa. Kalau katana tedakan tetani tebubur. Nyonyok tas mau diputer-puter. Padahal dagangan loba keun dagang kene. Pagawean nu nawaran loba ngan teu digawe sate balas leduh we. Ah, geus teu kudu aing digawe. Nu penting mah jadi jelema saleh ku batu desa kawali nu menyak ke daratan tamu ka imah. Kitu jahatna. Ah, eta nu celakan. Matak melang sieun lamun kubatur penampilan tadi sebutkan jelema hebat begitu mah prioritaskeun pisan kana penampilan paur panon batur teu apaleun urang jadi jelema mulia gede kasieun sieun kuring teu dihargaan ku santri kolot baheula ajengan baheula balas digarawe balas digarawe di sawah aya santri bade pasantri pada kira-kira jeung anu geus rada sepuh hidup di pasantren ke palimana sekedar bricen aja di bintu akibatnya mulih pada tersulur bahadu caket kaki ke pasantren caket pang mangul gendus abdi cenaki dipanggul ke wakil aja ditunawin nanti las imah taye cenajang gubina omohon akibatnya kemana badai mulih selingkara kapan kadapur beban sipi mani udak assalamualaikum assalamualaikum mani ngetepas imah pas dibukakan waalaikumsalam eh ini cenak aki ayah didi mohon cenaknya aki tena didi ya gimana engkau langsung pang adanya ketulus pesantren lagi heran dimana aja kan zaman ayahnya 100 meter santri kekarin nepokopeana bisa nyoroh contur ayahnya tapi kan ngajarkan santrinya teh kudu lempang ngegas ukur tujing saja bajaban leung lamun santri nah bener kaluar teu hartana jeung kitu pelebah di jijieun dua jam diteangan kapana jampe supaya sina kitu bisi teu kitu dibaca hiji Iqbal Limpore nu dibacana tapi salah tujuan membaca kitu perlu kali ieu jaman ayeuna lim goreng pembacaanana kan salah tujuan jelema membacana disebutna solihun bisyariah ngan pasidun bil oriko bener gambar lahiriana ngan pejet hatena tujuanna jika hebat matak jenaun alu cek batur pang capek capek na jelema ngitung kumaha cenah cek batur paur dipitnah matak teureun klarifikasi pagawean kos artis mini klarifikasi sagala. Ayo orang mah tebetah di poyok batur mah atuhun di poyok matakun ayo jelema nu goreng ka urang kudu atuh non sababna mustahil aya karang alus lamun eueuh go matak ayo jelema nu goreng ka urang teh alorek nyieun alus di diri urang kudu nakon ayo tukang dolim ka urang datang bere roko pasihan amplop hatur nuhun are kitu mong ayo bahasa nabi na mah lain kitu hiji silman koto akal dua tukti man halumaka anu katilu ta'fu aman dolamaka bahasa nabi nama gitu sing dayak silaturahmi ke jelema nu bade poe sing dayak bageur ke jelema poe sing gede pangapura ke jelema tukang adolin ini mah kalah ngaguran jangan tapi kamodar wali hapura baik naudzubillah ya
tangakeun ngalakan urang liwat di handap peutang panas dedeheman ngarep di alunan luput kalah cangkeul beuheul balas dedehe jeung hate teh ngobrol teu bae maneh teu mere oge sakeudeung deui aing rek panen duku maneh nu paheulan dianteuran ku kuring ta eta malus mah bageur ka nu ko lamun batur keur ngalakan urang dedeheman teu mere kosong kitu kan rasakeun sia aing sakeudeung mere beresek ku aing. Nah, eta mah korek anu kopi nu kitu mah bae sagimal. Itu suragung urang galeno, itu guru urang gelo. Tak jelema teh tilu cen aya wasil, aya qoti, aya mukafi. Aya mukafi mah sagimal batur mencit ayam, ngirim jangjangna ka urang. Urang geus mencit ayam, ngirim jangjangna di mal pimpin. Mukafi eta. Batur merek tungirna nongengan mah urang ge nganteuran tungirna deui sama mukafi gitu silih tahu tos eta mah matak lamun urang hayang jadi tukang kasab padahal kalau dipetakeun jadi tukang tajrid anjeun mah teu kudu sibuk ka mana-mana uruskeun agama kami jeung Allah. Uruskan agama kami telin kudu ngabejakeun ka batur pigawe ku anjeun ari eueuh mah sifat karusulan di anjeun teu kudu babarawakan dan nu boga ilmu teh aya nabi aya rasul kabeh geus dibere wahyu ngan aya diparentah pikeun nyampeikeun wahyu rasul ngaranna ngan aya nu teu diparentah pikeun nyampeikeun ngaranna nabi jelema geus kitu aya nu sifatna kasifatan ku sifat karasulan aya nu kasifatan ku sifat kanabian teu bisa ngawar eta mah takdir ti Gusti. Kalau baca lomba nu hasud, tadinya mimitina kunaon Abu Jahal hasud ba ka Kanjeng Nabi Muhammad. Keuheuh tudah, padahal aing nu geus kolot jeung Abu Jahal. Kunaon Muhammad kudu diangkat jadi Nabi Allah Rasul Allah. Jadi nyewa na teureun ka Kanjeng Nabi teh tina hasud, patak panyakit panggoreng-goreng nama hasud. Tak bak sing atawa lamun anu ngahasud, Nabi ge dihasud seumur umur, jadi jangan apa-apa mulyana. Urang naon mun teu jeung kudu hayang ngalawan. Aya nu ngomongkeun goreng alhamdulillah. Aya nu nyarekan alhamdulillah. Wa iradatu kal asbab ay atas sabu bawal iktisabat. Tegasna gawe kasab jeung gawe sabab. Bari ku Allah dipetakeun dina tajrid. Kumaha gambaran dipetakeun dina tajrid? Bakna balik nasu bi ayyasuru lakal kuta. Kalawan yang tangga gampangkeun Allah pikeun anjeun al kuta kana tuangeun. Misim teu dagang teu tadi teu buburuh geus dahareun mah aya nyampang. Dibabarikeun ku pangeran boh perjalanan lahiriahna mah di antiran ku budak min haitsu la tahtasibut dina sakira teu nyangka anjeun kana datangna dahar wa ja'ala jeung ngajadikeun Allah nafsaka kana diri anjeun mutmainnatan kana tenang engga ta'athurihi dina nalika eueuh dahar dina nalika teu aya kut jadi hate teu bisa eueuh dahar teh dibere ka tenangan ku Allah eta ciri mutajaribin mah. Jadi ciri mutajaribin mah rek aya rek eueuh dahareunna sih hate teu tenang. Tah eta alamat. Wadum ta'ala istighali jeung mayang anjeun alam istighali kana narima katungkul bi wallahi bil ibadati ku pirang-pirang kalakuan ibadah. Katungkul ku kalakuan ibadah sibuk urang teh. Boh ibadah nama mahdo atau wer mahdo. Mahdo urang ibadah langsung ka pangeran wer mahdo ngaji di sajabajabana. Hadir kana pangajian boh tukang ngamuruk atau tukang nu dimuruk. Inhitatun anil himmatil aliyah. Mun ku Allah dipetakeun dina tajrid tapi urang kalah kahayang jadi tukang sabab eta teh inhitat jatuh turun bae kejelik inhitatun teh. Anil himmatil aliyah dina cita-cita anu luhur. Jadi jelema cilaka inhitat bae. Jadi jelema hina, jadi kalah ngadaftarkeun diri jadi jelema hina. Ku Allah dipetakeun dina tajrid, kalah kahayang jadi tukang kasab. Jadi ajengan teu kaduga bongan kabita ku hartana tatama, tatang usah minum saja tetep jeung sajaba-jaba. In hitatun anil himmatil aliyah. Dina himmah, dina cita-cita nu alus ku Allah dilungsurkeun. Liirodati kakarna pakarpan anjeun arujuna kana kembali ilal khalqi ka makhluk
Tuh, ai kasar makan hubungan ada jeung makhluk, ai tajrib hubungan ada jeung Gusti Allah. Mae makhluk mah tempat tuhina. Maka ayat tadani, ayat tadali bahasa hakikat. Ai tadani mah ngangsipkeun jadi mulia, ai tadali mah ba ngangsipkeun sina nepi ka parti keur nyampurnakeun eling yakin, tapi keur nyampurnakeun maqom. Eta tadani. Makhluk mah tempat tuhina mata dunia teh dina dana, dana teh rendah hina banget. Ku Allah geus diangkat cina deukeut jeung Allah ba'da ta'aluki samada teh cuman teh bil haqi ka pangeran. Walau lam yakun illa mukhalatu ta'abda dunia jeung sanajan teu bukti teu jelema kecuali campur galo jeung pirang-pirang anak dunia. Mana anak dunia teh nu ucapna nu rengkap paripolahna geujeug perasaan hatena eueuh deui kecuali disibukeun ku urusan dunia. Mun ngobrol resepna teh nyaritakeun dunia. Panasaran mun teu nyaritakeun duit, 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 dungungan, dungungan jeung sajaba-jaba eta teh disebutna abnaun dunia. Pang nu dipikasieun ku Nabi dua perkara ti umatna kahiji turul amal anu kadua hubbud dunia. Ngaran hubung dunia, dunia beureum ka deuleuh, beunta karasa. Eta nu hese mah. Pima dina perkara hum anu ari itu abda dunia pihi eta tetep dina mah. Walau lam yakun lahu khalaqun ta'ala in dunia lakana kapian pidana ilhima. Lamun teu bukti hirupna kecuali rerejengan jeung jelema anu jadi anak incuna dunia, anu resep kana dunia, jawabna lakana kapian tangtu bukti itu sijal makamnya yang tadi cukup pidana il pidana adil himati dina rendahna cita-cita. Maka pun kurang teu pernah ngagalo jeung pangajian, teu pernah ngagalo jeung jelema soleh, ulin teh jeung abna dunia we kukurilingan cukup keur nandangkeun diri panghina-hinana makhluk pangeran. Mun dina sabulan teu pernah papangi jeung jelema mulia, teu pernah papangi jeung pangajian, teu pernah papangi jeung bagbagan agama, nu mulilingi urang teh dunya we jeung dunya. Teu pernah ingatkan agama sampet-met acan. Eta teh alamat ku Allah keur dihinakeun di alam dunya. Nu dihinakeun teh kan keur kejoeun geun keur ngejo mentak aya keur ngejo aya keur ngaji waktu lamun keur ngejo jalan keneh beubeujeuh keur ngaji ge urang nepi ka kedah eureun tak sok aya bahasa tong eureun ngaji satuntung can eureun ngejo fal wajibu ala saliki wallahu a'lam.